Jalan-jalan ke museum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Upamina tamu ulah dusun samurasun. Bante. Kumaha damang pamilon sadaya? Amin, alhamdulillah. Nya atuh damang, itu damang mobil di rumah sakit. Cobi abdi bade naros. Cari muka. Padahal masa dia cari muka.
duit receh, lumayan kan jajan sebelah maneduan. Tak, abi mah sok sirik karena masalah WC. Kunaon guru WC nu lebih bersih di Panangkurin? Atuh dan guru mah sepak lelok tara dibawa ka jero WC. Murid mah sepatu sesa nyicak buku batagor ge, das paen bawa ka jero WC. Anu ngompol tara dibanjur, cik atuh bayangkeun eta cik ngompolnya di berbagai macam suku jelas. Kucing Indonesia nama, nah hici sininya, bau hamster, bau pengik merenya. Komen gue nyerah betul, anu curat-curat kebo, iming, lope, komeng. 08, tin, sensor. Cik, atuh orang pasti jadi murid anu berpartner, murid anu berahok lo karimah. Sakit tua ya lu kapi hatur, saninten, buah saninten. Saninten, parapat.